Beteng aing kukuru bukan buka kulkas ngan ayah cengek nunges pulukan ini ka dapur mangi endo gugulu tukang pas muka magicom ajik ewe sanguan lalu aing oh HP bari mama ke boxer atau ayah notif apek teh berita uce browser ngechat awewe tara dibales jangar kana sirah dibaca we humpul sama rukna jadwal imsakia tong stres loba cicilan tenang we tong dipikiran hirup teh kudu militan rada iritan ulah nyinyiran kudu tetep seri ulah dilobakeun ngalamun bahagia kita yang nyiptain bukan Julham Jamrun. Walau nyeri kudu seri bawa kalem we bawa kalem we bawa kalem we bawa kalem we di rumah bawa kalem we bawa kalem we bawa kalem we bawa kalem we di rumah bawa kalem we kalem we dahi rumah moal tuluy ngeunah kadang di luhur kadang kaos kaki leungit sabelah hiji waktu loba duit bagja asa aing gagah isuk na eueuh kuota nyungkeun petring kasih mama kadang hirup mah emang teterusan nyieun bangkar meuli naskor kurupukna poho teu didahar mese royko kabaseuhan hese muruluk ninyuh midok caina kadon muda ngapulupuk hirup mah bawa komedi weh montong jadi beban nya ge dompet tipis eueuh keur mayar samet